Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Hal yastawil 'alimuna wa la ya'lamun ayah. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taqala liya ta'alama ilman ghufira lahu qabla ayyakhula. Hadis. Alhamdulillah puja sinarang puji tetap kagungan Allah anu Maha Rahman anu Maha Rahim anu mana kalayan kudrat iradat sareng kersa jeung izin mantuna urang sadaya masih kena dipaparinan lima iman sinarang Islam nu mana mudah-mudahan ieu kalimatan saki agungna sing dilanggengkeun sing ditetepkeun ieu kaimanan kaislaman teh sing dugikeun ka bawa maot amin ya rabbal alamin. Rahmat sinarang salam mugia dilimpah curahkeun ka junjungan urang nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabatna ka para tabiina jeung ka para tabiin-tabiina ka guru-guru urang sadaya sepuh-sepuh urang sadaya tur dugi ka urang sadaya anu khususna hadir di ieu tempat umumna ka jami'il muslimin muslimat mukminin mukminat di jihad mana wae wetan kulon kalian judulna mudah-mudahan sadayana menghirupna sarta nu maota sing aya dina rahmat sareng limpahan curahan pangampurana Allah Subhanahu wa taala. Oke, naon wae doa anu nembe dibacakeun dina pada pahalana, pahala wiridan urang, pahala zikir urang mudah-mudahan sadayana sing dikirimkeun ka marantana amin ya rabbal alamin. Para hadirin sadaya, satuanjeunna simkuring ngawitani pangaosan. Simkuring bade ngumajak heula ka sadayana ieu warga RW 13 khususna umumna jami'il muslimin muslimat mangga urang ramekeun di tempat-tempat peribadahan urang mangga urang rojong naon wae kegiatan anu diayakeun di masjid di mana wae urang kegiatan boh di Masjid Al Ikhlasna di masjid ieu Al Yahyana boh di Madrasah Baitur Ridwan atanapi di pasantren Baitur Rahmana anu dipimpin ku pangarsa Ustaz Asep atanapi di Anuriyahna boh di mana wae kegiatan-kegiatan keagamaan hayu mangga urang ramekeun deui nya urang ramekeun deui supaya ieu lembur khususna cikedogan ieu kakucuran rahmatna ti Allah Subhanahu wa taala. Sebab tepati-pati hiji tempat di mana eta tempat dibacakeun nya dibacakeun ilmu atanapi zikir maka nya maka para malaikat ngurilingan ka eta tempat. Ngurilingan ka eta tempat. Jadi urang sabenerna mah eta lamun katempo mah urang teh keur dikurilingan ku para malaikat teh mamentakeun hampura ka urang khususna nu hadir di tempat. Mangga umumna ka jamil muslimat khususna ka para warga RW 13 nya pamegatna atanapi istrina bapak-bapakna ibu-ibuna mangga dihaturanan dinggi di Masjid Jami Al Yahya sejak tolabul ilmi diantawisna padilah tolabul ilmi manin taqwa liyata alamal ilmi gupiro lahu ma taqwadama min dambi kubla ayah tua diantawisna sing sahajal ma anu bermaksud mencari ilmu maksudna dalam artian ilmu agama sing sahajal ma anu maksud neangan ilmu maka dihampura ku Allah Ta'ala samemeh ngalengkahna gitis benang pangampurana Allah Subhanahu wa ta'ala komodai lamun nepikin ka ngalengkah cici ngadangukun naon wae kana ceramah atanapi naon khutbah anu dirugikeun ku ustadna atawa ku saha wae komodi lamun kitu komodi lamun ngamalkeunana komodi lamun ikhlas dina pada ngamalkeunana. Jadi mangganya urang ramekeun deui kegiatan aya di masjid ulah dugikeun ka
kosong, sepi masjid dehnya. Jika hari nyieuna pahayang-hayang, hari ngesian pamumung. Jika pasaran nyieuna pak, nyieuna mararejeungan, tapi begitu ngesian pamumung. Tatras simkuring pada ngahancan deui perkawis kitab Kifayatul Mubtadiin. Di antawisna biografina sekedik, di antawisna nyata di karangna nyata ku hamba Allah nyata Raden Mama Haji Muhtar bin Raden Natanagara di Bogor. Itu kitab dan ngarang nate oleh orang Arab, orang Indonesia di Bogor. Anjeun nate guru na pangarsa mukarom Mama Sempur Purwakarta. Ipa itu mudahin teh Mama Sempur diturunkan di ilmu na Kama Agus, di Kama Agus Cianting diturunkan di ilmu na Kama Makil Haji Njang Abdul Jabbar karena pelajaran rawing di Anjena abdi jajah di kitab aku abdi dijadikan di kasadayana. Mudah-mudahan di kitab ayah manfaatna ya, mudah-mudahan sing biasa keamalkan kasadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Dan panginten imah badan raskan hancanya mana palikan deui da betul terus kapal yang tebih. Paslon ari barang anu mantak ngaruksak kana imanan, kana kaimanan, yakni anu mantak ngajadikeun kafir. Anu ngaruksak kana kaimanan, anu mantak ngajadikeun kafir. Eta loba kacida. Loba kacida dina kitab Sulam Taufik disebutkeun waqad kasura fi hadza zamani. Loba pisan. Janya cek eta nu ngarang kitab dina ieu jaman perkara anu mantak ngaruksak kana kaimanan. Kusim kuring buru-buru dili non buru-buru perkawis ieu materi ieu didugikeun kusabab naon kawatos kawatos sabab tong boroning jelema anu tara ngaji, tong boroning jelema anu tara tolap, jelema anu ngaji wae ge santri bahkan ustad sekalipun terkadang kana pagawean ieu teh bisa ieu nya bisa migawe secara tidak sengaja. Mantakan seletiknya arinya homa merenang orang bisa ngerem. Tapi ini maka dinya helak. Di antara perkara rumah tangga jadikan kapir atau ngaruk sakana keimanan loba disebutkan ku Syekh Ibnu Hajar dina kitab Zawajir. Ibnu Hajar teh Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar iya anu cari tanah geningan non cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok cenah. Peribasan dinya ite tong nontong nontong tong kapok neangan ilmu tongkok nong misalnya mun tetimu ulah kapok cerita itu nanti Ibnu Hajar Al Haytami. Ibnu Hajar Al Haytami anjena pasantren 20 tahun pasantrennya 20 tahun can bisa bismillah bismillah can matakan ayo paribasa kolot mah bagla sabodo-bodona jelma ayeuna moal aya nu nepikeun ka jiga bodona Ibnu Hajar. Hanya sabodo-bodona budak ayeuna bismillah mah bisa. Ibnu Hajar 20 tahun mah santren teu bisa bismillah bismillah acan. Diajarkeun bismillah sukana poho deui. Diajarkeun bismillah sukana poho deui. Tah, aya mah jelema nu bodo model kitu. Eueuh rarasaan bae palinter budak ayeuna mah. Ibnu Hajar mah 20 tahun can bisa bismillah bismillah acan. Akhirnya punung. Ah, aing mah santren mah teu hasil. Capek cenah, anon capek na unggul. Punung we kabur caritana di pasantrenna teh begitu kabur kitu di pasantren cicing pas di ngiuhan, nya ngiuhan begitu ngiuhan katingali aya cai anu nyaclak kana batu. Kana batu, eta batu nu sakitu teuas, nah bolong eta cai teh. Dijajal ku Ibnu Hajar. Dijajal ku Ibnu Hajar dipikeun ka diteuleuh eta si batu teh. Heuda. Teu beulah da urang mah cenah jeung lain jeung mah sakti cenah. Eta batu nu sakitu teuasna. Ari lila ku lila mah bisa nepikeun ka bolong ku cai anu sakieu hikmahna. Akhirna kumaha topik hidayahna ti Allah turun kana hatena sahingga balik deui eta Ibnu Hajar antadina punung. Mas Anten, ya tadi nama mau diteruskan masih balik deh ke kobong.
tuntuna mah santren we. Tah eta nya nu ngaran topik hidayah teh jalana lain tina ceramah wae, tina kadang kejadian alam sekalipun topik hidayah bisa turun. Sebab naon topik hidayah mah turunna kana hate. Beda jeung ilmu, ari ilmu mah tembusna kana ieu. Kana otak kurang, kana pikiran kurang ilmu. Topik hidayah tembusna kana hate. Mantaklah berharap lebih seorang ustaz atau seorang ulama, seorang kiai bisa ngarobah ngelingan hiji jalma nepikeun ka berubah. Misalkeun ya kajadian anak urang ngelingan hiji jalma, ieu jalma teh hese-hese teuing ditah ibadah teh ditah salat hararese. Ulah berharap lebih bisa berubah da sabab taufik hidayah mah urusan Allah. Qul innal fadla biyadillah yatihi mayasya, bahwa sesungguhnya anugerah itu biadillah, ada dalam genggaman Allah. Jadi Allah Ta'ala ngarubahna. Sekalipun eta jelma diberi ribuan dalil, diberi ratusan hadis supaya jelma teh daek, misalkan daek ngaji, daek sholat, ari eueuh topik hidayah mah nya moal eh. Sakumaha urang ngacaprakna budak oge. Nya atuh kitu mah geus satu urang ulah amar ma'ruf nahi mungkar geus we hare-hare. Nya kitu ge salah teh. Kudu kumaha atuh? Nya urang mah jalankeun perintah ti Allah, ngelingan batur, ngingetan batur, nitah hade ka batur, nyarek goreng ka batur. Ala kadarna sabisa-bisana urusan masalah robah atawa henteuna. Ya Allah, Allah berkendak ngarobah jeung ngarobah. Allah berkendak itu nya wayahna urang sing sabar. Ulah ngabunga-bunga topik hidayah lain milik ustaz, lain milik kiai, lain milik ajengan. Topik hidayah milik Allah. Matakan memang dia teh disebutna Ibnu Hajar, nya Ibnu Hajar teh anak batu. Ibnu teh anak, Hajar teh batu. Disebut Ibnu Hajar sebab tadina menang ilhamna idinya topik hidayahna teh. Disebutkeun ku Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami, Al-Haytami dina kitab Zawajir, anu mantak aruksa kana keimanan eta sadayana aya 80. Teh sabaraha? 80 perkara. Hiji, nyipatan manusia dina hatena rek jadi kafir sanajan dina jaman anu jauh, maka jadi kafir harita kene. Hiji ya, arek jadi kafir tapi na poe Minggu. Kayak orang mah moal baka kafir ah, cenah kayak orang mah kafirna rek poe Minggu ngarasa kalian ke gereja. Tante kudu dieungke engke harita kene terus kafir. Wayana buru-buru sehadap di tos kitu mah. Kada tanya cariosan gitu, anu biasa urang komo orang pasar mah, anu hirup di jalanan mah, parkiran di mana wae, omongan-omongan karadieu teh pasti keluar. Ya, kak terpancing suasana teh, tangis apal ngeureunan atuh. Atuh teh bisa ngeureunan oleh kurangi we bahasa-bahasa teu paruhu teh. Ngomong gitu. Atawana misalkan kieu juga ayahnya ulama dina YouTube manehanna cenamah nepikeun kang islamkeun 20.000. 20.000 jelema diislamkeun ku manehanna. Tapi na secara tidak langsung manehanna jadi kafir. Kieu tantangan sok sahar bisa ngelehkeun debat. Aing sahar bisa ngelehkeun aing debat, aing ayeuna kene bakal keluar dina agama Islam. Ayahnya dina YouTube, tapi kuring mau disempatkan jalan dina saha. Eta mungkin keceplosan teh terbawa suasana. Sok si aing sing saja anu bisa ngelehkeun aing debat, aing bakal keluar Islam ayeuna kene. Tah eta teh harita kene geus murtad. Nyarios kitu deh ya sing kade. Kadua, ngagantungkeun kupur ku lisan atawa ku hate kana hiji barang sanajan barang anu muhal. Seperti lamun aya anu uing arek jadi kafir. Contoh ieu. Lamun hujan duit aing rek asup Kristen. Tah eta bahasa kitu teh harita kene ge entos kafir. Buru-buru tos kupur eta bahasa. Buru-buru urang syahadat teh jauhannya. Pokona bahasa-bahasa anu ngajuruskeun masalah akidah
jauhan. Lamun teh masuk sanajan eta teu mungkin ngaranna hujan duit, teu mungkin lahnya. Cek akal manusia mah moal mungkin ngaranna hujan duit. Teu bubuh hujan duit, ada cenah hujan duit mah da moal mungkin iya. Moal mungkin iya cenah aya hujan duit di mana teh hujan duit. Ari tapi ari dipake omongan kitu bisa ngajadikeun urang murtad. Katilu. Nahir dikatkeun atawa ngucapkeun anu mantak jadi kafir saperti ngaitikadkeun atawa ngucapkeun alam eta qadim naon qadim teh abadi. Nah, ngomong kitu bahwa alam ieu teh abadi, alam semesta ieu teh abadi, kiamat teh leuweuh. Tah eta teh bahasa rumantak ngaluarkeun urang tina keislaman. Seperti mana? Seperti kapateka dan orang-orang ateis. Artinya ateis itu orang-orang anu tidak percaya Tuhan ya. Ari komunisme masih kena percaya tapi na teu nyepeng agama atau komunis. Ari ateisme sama sekali teu percaya ayana Tuhan. Nekatkeun maranehanna bahwa sanyana alam ieu teh sifatna qadim. Artinya qadim teh langgeng. Artinya langgeng teh moal aya rusakna. Tah eta teh dekeng sabab qadim mah sifat Allah kidam teanya wujud kidam bapa ulama tuling hawadisi ilmu binasihi wadanya kudrot iodan ilmu hayat sama basor kalam kodiron kuridan aliman hayat samian basor mata kalimat kidam wujud kidam nomor kedua sifat Allah nomor bukan bab kidam langgam. Era tekeng di samet di ditempelkeun di nisbahkeun ka makhluk. Atawa ngucapkeun kieu eueuh Tuhan anu ngadamel alam. Eueuh cenah alam itu terjadi dengan sendirinya. Nah, ngomong kitu eta bisa ngaleungitkeun kana keimanan, ngarusak kana keimanan. Misalnya modalnya juga tadi pantai kadar orang-orang ateis. Matakan lamun teh mah urang ngucapkeun aya nu ngomong la ilaha buru-buru urang tuluykeun ti Allah. Ah masuk aya gadingan kolot mun kita jauh lewas la ilaha. Jadi tuluykeun lamun la ilaha mah naon? Tidak ada Tuhan ya. Tuluykeun ku urang la ilaha. Oh ya buru-buru karunya la ilaha illallah. Lain bibis leuh mah hayangna bisi begitu ngucapkeun la ilaha eueuh nyawa. Mane cipanehna teh eueuh pangeran, eueuh Tuhan langsung mah maot. Geus kitu teh buru-buru urang ngucapkeun la illallah. Atawa ngucapkeun aya Tuhan lian di Allah Taala atawa sapapadana. Ngucapkeun aya Tuhan salian di Allah. Seperti mana keyakinan orang-orang Nasrani anu ningkatkeun Tuhan tiga, Tuhan anak, Tuhan bapa, Tuhan ibu. Atawa keyakinan orang-orang ieu mun di Persia mah Majusi, mun ayeuna mah Zoroaster. Kadang-kadang teu agama Zoroaster. Zoroaster baheula geuning ISIS dipikeun kamaehan ngubur hirup-hirup 500 orang Yazidis. Yazidis teh kaasupna agama Zoroaster, lain agama Islam. Nya ISIS mah di Suriah. Jadi di Suriah ge aya agama non muslim teh loba nya. Baheula ISIS nepikeun ka ngubur hirup-hirup orang 500 orang Yazidis. Teh Yazidis teh cabang tina agama Zoroaster. Baheula mah disebutna agama Majusi. Agama Majusi. Sasakala agama Majusi ketika Qabil maihan si Habil nya anak Nabi Adam, Qabil bin Adam, Habil bin Adam. Qabil begitu maihan Habil tuluy manehanna lompat ka negara Syam. Di negara Syam eta manehanna didatangan deui ku si Iblis. Yo, maneh teh naon sababna korban si Habil mah ditarima, korban maneh mah teu. Naon kitu? Maneh nempon teu ketika maneh nunda kurban luhureun gunung.
mane mah cenah kurban gandum, si Habil mah kurban domba. Anu ditarima teh kurban si Habil. Domba ari mane mah gandum. Mane nempo aya naon? Aya seuneu di mana? Di luhur, di luhur langit cenah. Tadi luhur langit kan biji seuneu. Deui si seuneu eta nyamber kana kurbana si Habil. Jadi alamat ditarima kurbana teh nyaeta saha? Si Habil. Tah mantakan si Habil ditarima kurbana Allah Ta'ala, ente mante sabab si Qabil mah si Habil mah nyembah seuneuh cenah kitu. Tah manehge ente nyembah seuneuh. Tah awalna dibinya si Qabil teh nyeun we naon sabangsaning seuneuh kitu dari sarembahan da Majusi mah ka nyembah seuneuh. Dina perkembanganna agama Zoroaster kaayeunakeunana mah percaya ayana Tuhan tapi na aya dua cenah Tuhan teh mana aya Tuhan baik aya Tuhan buruk. Tuhan baik mah Allah cenah cek manehna mah. Tuhan buruk mah salian ti Allah. Jadi mun cek dewa teh mah aya dewa kejahatan aya dewa kebaikan. Tah eta teh keyakinan gitu teh di antara keyakinan Zoroaster. Jadi cek mah keyakinan manehanna alus ti Allah, goreng ti Tuhan salian ti Allah. Tak matakan urang mah tong kitu keyakinan. Kan keyakinan urang mah ahlus sunnah wal jamaah, khairihi wa syarihi minallahi ta'ala. Alus goreng ti Allah. Takdir alus Allah nu ngajadikeun, takdir goreng pun Allah nu ngajadikeun. Nah, orang masuk secara tidak langsung orang mah geus meyakini Tuhan selain Allah. Geuning sok kitu urang mah nya ah cenah geus takdirna we ya Allah, lamun keur untung. Ari keur rugi mah aing mah usaha teh rugi we jeung rugi. Siga nu teu yakin nu ngajadikeun rugi teh saha? Allah. Nah, jadi agama Zoroaster kitu, aya Tuhan baik, aya Tuhan buruk. Lamun urang keur untung berarti aya Allah naon anu naon aya Tuhan baik anu keur ngersakeunana. Lamun urang keur sial keur apes berarti aya Tuhan keburukan anu ngajadikeunana gitu. Padahal Tuhan mah hiji urang Allah, alus goreng Allah. Urang untung diuntungkeun ku Allah, urang rugi dirugikeun nya ku Allah hakikatna mah. Jadi Allah Ta'ala Allah wahdahu la syarikalah, bahwa Allah Ta'ala la syarikalah, tidak ada partnernya. La syarikalah, la syarikalah adanya Allah yang tidak ada partner. Batur sorangan dina pada penciptaan, sorangan dina pada ngajadikeun, sorangan dina pada ngagagalkeun jeung sagala rupana ku anjeunna. Kaopat anu mantak ngajadikeun rusakna kaimanan, migawe barang anu mudugeun kana kukur saperti sujud ka makhluk. Migawe barang anu mantak ngajadikeun kukur saperti sujud ka makhluk. Contoh, urang asup TV, dina naon JTV nya? JTV asup meunang uang kaget 12 juta anu kudu diasup beakeun sawaktu sajang dibalanjakeun naon wae saking hubungan. Bebek kan sujud-sujud. Kanu satu tuk sedo nanti kanu buat pakai baju hidung mana? Oh, bebek kan sujud-sujud. Eta, aduh, ini nggak mau dibilah. Tempokin di kanan TV di talurutan ibu masyarakat kena. Tapi bebek kan sujud-sujud. Eta ayah pernah kejadian gitu bebek sujud-sujud nanti kabeh ya. Sebagian itu ayah bebek kan sujud-sujud. Kasih eta nanti eta kanu mere duit nanti eta eta teh kadi pegawai gitu teh. Nya Mister naon lah namanya. Sujud ka hiji makhluk barang anu nundukeun kana kukur seperti sujud ka makhluk eta mantak kukur. Kumaha lamun nyium suku? Lamun nyium suku mah henteu. Misalkeun urang nyiumnya sujudan ayeuna mah geus jarang sih budak ayeuna mah. Ya geus sungkem kan janten ibu sinarang ramah urang nepikeun ka nyium sampeana eta mantel sae aya eta mah ya sae eta salah sahijina
terus diceritakan ya kata riwayat Imam Bukhari nyium sukuna Imam Muslim. Imam Bukhari rek dibunuh diselamatkan ku Imam Muslim nepikeun ka dicium sampeana Imam Bukhari dicium ku Imam Muslim. Imam Bukhari guruna, Imam Muslim muridna. Murid nyium sukuna menjadi guru. Tah eta teh henteu kitu mah nya kitu mah henteu. Bahkan eta disebutna tabaruk. Naon tabaruk teh? Tabaruk teh ngalap barokah. Ngalap barokah kajama anu emang naon ilmuna leuwih luhur, amalna leuwih luhur, kebijaksanaanna leuwih luhur, tah eta marana tabaruk. Seperti sungkem cium tangan kan jadi guru. Henteu kukur nu kitu mah. Tapi perlu diterangkan sebab naon. Ku jaman ayeuna seueur kiai-kiai, ustad-ustad anu nyebutkeun taklim mulya nisbu sujud. Mencium tangan adalah sebagian dari sujud. Eta lain hadis. Lain-lain hadis eta. Eta mah bahasa manehanna anu di Arab-arabkeun. Urang mah jelema awam nya. Teu nyaho bahasa Arab batur nyebut bahasa Arab teh rasana mah hadis padahal mah lain. Taklim mulyan nisbu sujud. Mencium tangan adalah sebagian dari sujud. Maka orang yang mencium tangan hukumnya kafir. Tong didenge. Salah eta salah. Ya urang-urang ieu nya. Jelema-jelema anu fanatik ka urang, anu fanatik ka kiai, ulah cenah mencium tangan itu kufur. Murtad ulah eta, ulah didenge lah. Eta lain hadis lain taklim mulia di sujud. Mencium tangan sebagian dari sujud lain. Lain hadis eta mah bahasa manehanna anu di Arab-arabkeun sorangan seolah-olah eta teh hadis padahal mah lain. Eta paribasa manehanna hukum di dieun. Kunaon sababna? Sabab Ibnu Abbas, Abu Hurairah, sadayana sahabat mencium tangan Nabi. Sadayana sahabat mencium karena tangan Nabi. Kalangan tabi'in generasi sanes sahabat mencium tangan Abu Hurairah, tangan Ibnu Mas'ud anu antos mencium tangan Nabi. Katakan ayat hadis man sofahani barang siapa yang bersalaman dengan seorang alim nyalain mang alim lain, barang siapa yang bersofaha aliman, barang siapa yang bersalaman dengan seorang alim, pakon sofahani eta sarua wae jeung salaman jeung kaula cek Kanjeng Nabi. Nang sababna sabab Kanjeng Nabi salaman jeung sahabat salaman jeung tabi'in salaman deui ka generasi selanjutnya tabi'in salaman deui ka generasi sahanapeunana salafus solihin terus dipikeun ka ditu ka hanap-hanap nepi ka ka urang ka guru-guru urang anu parantos salaman ka ditu ka luhur mata sasalaman jeung jalma alim jeung ulama sarua jeung sasalaman jeung Kanjeng Nabi aya panyambung ka dituna ya. Eta perkawis sujud mah beda deui. Ari sujud mah kan tarang anu diandalkeun kana sajadah atawa kana taneuh eta sujud. Ari ieu mah nyium eta mah henteu. Saperti sujud ka makhluk. Sok sanajan heureuy. Sok sanajan heureuy niatna teh heureuy mah sujudan kitu. Terima kasih ka raja cenah. Bari heureuy sujudan eta teu meunang. Kalima ngeuweukeun barang anu tetep di Allah Ta'ala kalawan ijma anu maklum tina agama kalawan daruroh seperti ingkar kana uningana Allah Ta'ala ingkar kana salah seji sifat Allah. Sifat Allah seberaji? 20. Sifat Allah 20 diingkar salah seji naku kurang. Contoh orang mengingkari kana sifat ilmu na Allah. Contoh orang rek maksiat ya. Ayo ah cenah urang ieu urang agele di mana? Aya di ditu cenah. Di mana? Aya di leuweung cenah aya tempat aman ta mah. Tongkorong manusa Allah teh nyaheun. Eta bahasa ieu. Timur tadi nunggul atanya. Tongkorong manusa Allah ge teu nyaheun.
Tah eta teh entos kumpul eta jelema kitu teh. Buru-buru syahadat deui bisik ka jantenan urang pernah kitu, buru-buru syahadat deui. Mengingkari karena sifat ilmu naon atawa karena kawasana jeung sapapadana. Misalkan aya jelema anu mamatahan ka urang, sing yakin we bisi maneh boga kahayang masuk misalkan. Kejar cita-cita maneh tempoho doana tah ieu wiridanana insyaallah ku kersana Allah kahayang maneh bakal tercapai. Cek urang teh yeuh, wah kawasana Allah, kawasana Allah di mana? Eueuh kawasana Allah mah KBG kesuksesan hasil jerih payah kasusah urang. Jadi campur tangan Allah dileungitkeun. Eta teh mantan kubur. Bisi pernah kitu syahadat deui. Sok aya kan jelema anu terlanjur sukses poho ka jelema, poho ka nu nyukseskeunana, poho ka nu mere kasuksesan. Bigeun ka kitu, kabeh ieu harta banda, pangkat, harkat, darajat ieu teh aing menang Allah euy, menang kuing. Menang kuing itu hasil kerja keras baheula mah aing tukang minyak, dealer, ieu wah baheula mah angon domba ayeuna mah, angon mercy. Eta teh kasuksesan urang, kerja keras urang lain. Lain menang Allah, lain cenah. Tah eta teh murtad. Kafir gitu. Kageneup natepkeun ka Allah Taala barang anu moal ka Allah Taala kalawan ijma saperti natepkeun warna ka Allah Taala. Sesuatu anu tidak mungkin aya di Allah kukari-kari urang di ka Allah keun. Contohna urang wiridan. Wiridan teh lila nepi pun ka sajam. Beureun lila-lila mah lieur wiridan kitu teh tidak gor kana tihang. Ari begitu tidak gor teh ngaburi nyai. Dina panon teh wah iya geuningan Allah teh. Pahmi anu wajib Allah teh nyaho aing. Allah Taala teh warnana ngaburi nyai cenah kitu. Tah eta teh moal mungkin pan sesuatu anu mustahil di Allah. Allah Ta'ala mah bebas lepas tina rupa bentuk warna rupa jeung segala rupa Allah Ta'ala bebas kiam man kola patuh lil hawadisi. Allah Ta'ala beda jeung sakabeh makhluk. Makhluk mah aya rupa, aya warna, aya ambeung, bisa katempo bentukna kios kieu buleud kotak jeung sajabana. Eta sifat mah aya di makhluk. Kari-kari dikurang dikawongkan. Ya ulah tekeninnya. Ketujuh, minggawe tiap-tiap pagawean anu geus ijma muslimin yen pagawean eta teh tara bijil angin di jelema kafir. Jadi maksudna naon migawe pagawean anu emang identik dan jang jelema kafir. Tiga pagawean anu emang identik ka jelema kafir. Contoh naon kebaktian. Nah, kebaktian identiknya kan naon? Orang Kristen. Terus naon sembahyang asosial gitu tetenya. Sembahyang gitu eta pagawean Buddha, Konghucu atau Nabi Hindu. Eta mantak kufur. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai suatu kaum maka termasuk golongannya. Lamun urang pagawean nyarupaan ka kafir, nya maka urang bakal taasub jelema kafir. Lamun urang nyarupaan pagawean ka ulama, ya insyaallah urangnya bakal taasub golongan ulama. Mentakan lamun urang rek nyarupaan gitu teh ulah nurutan jelema kafir. Tapi nurutan mah jelema Islam. Eta kumaha cenah tuh dicukur cepak gaya model pang nu kararitu. Eta mah kan identik lain identik ka kafir eta mah. Sote anu mantak kufur teh pagawean-pagawean anu identik kana kakafiranana. Kana pagawean agama. Jadi nyarupa mantasyabba biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai suatu kaum maka dia termasuk golongannya. Ditafsirkeun ku Imam Nawawi dina kitab Tafsir Al-Arba'in Nawawi. Nu dimaksud nyarupaan dirinya teh nyarupaan dina segi akidah jeung ibadah.
Ari nyarupaan baju mah henteu. Tadi ulah salah tafsir. Oh, cenah. Urang ngaresep ka Ronaldo pake baju Ronaldo. Atuh meureun urang ge kafir. Lain, lain kitu maksudna lain, gede. Nyarupaan di dinya teh nyarupaan dina hal ibadah jeung akidah. Contoh dina akidah. Akidah orang non muslim agama sabeula bahwa Allah Ta'ala teh boga anak, boga pamajikan. Kari-kari urang bisa lupakeun model kitu. Nyarupakeun akidah urang kana keyakinan manehanna. Eta teu kenging. Teu kenging eta kufur. Aya contoh deui nyarupaan dina perkara urusan ibadah. Dina urusan ibadah seperti baturman non muslim naon teh mun naon teh lamun mayit teh biasana mun ngaran upacara pembakaran mayit teh ngaben ngaben nya dikremasi ngaben itu maku kembang segala mondang tabib segala rupa tah eta teu kenging teh eta anu dimaksudna mah ari nu sejen mah tetuna naon teu mantak kufur paling-paling geuna haram. Contoh model-model tadi gaya hukum orang Korea. Misalkan dia keren wajina fans ke orang Korea ada orang resep kan, K-pop no, nyebut nanti K-pop nya. Korea, Korea drama Korea orang resep diturutan gaya hukum nanti bukitkan kamu hukum orang di biruan, di beruman ya, gaya Jepang ya, Rajuku dan segala rupa diturutan kurang etaman teman-teman kukur paling-paling haram. Paling-paling haram teh teu mantak kukur eta mah teu mantak kafir. Nyarupaan teh nyarupaan dina pagawean kaagamaanana jeung akidah. Cing akidahna. Ari nu sanesna mah henteu tong main bola sia eta main bola teh. Naon? Pagawean kafir cenah urang Islam mah tara main bola. Tuh jadi salah penafsiran ieu ka dinya, kana sagala utong. Nggak segala tamu kecincingan ini iman. Nggak segala rupa. Bukan kadinya, lain kadinya maksudnya. Maksudnya nyarupan cekadi. Nyarupan dina hal ibadah jeung akidah. Hari ini nulai mah itu paling-paling haram. Paling-paling haram itu nepi ka kufur. Seperti contoh leupang ka gereja. Ya, leupang ka gereja. Asup ka gereja. Eta mantak kufur eta teh ulahnya ari ka gereja nangadon ieu mah markiran mah di gereja Pasundan urang mah da gawe parkir cenah Pasundan teh teu kuna naon urang mah lain rek lain rek ibadah rek nyaran duit urang mah di markiran henteu eta mah kadalapan anu mantak ngaruksak keimanan alias kufur ngaragrakeun kertas anu aya tulisan Quran atawa ilmu syara atawa jenengan Allah atawa jenengan Nabi atawa jenengan malaikat kana najis atawa kana tempat sampah kana tempat anu hina ngaragrakeun nya tulisan Quran atawa na ilmu kita atawana deui jenengan Nabi atawana deui ngaran malaikat kana najis atawa kana tempat hina urang mandi naon contoh kecil nama biasa nu tara karasa mah nyaeta naundangan naundangan ayat kalima bismillahirrahmanirrahim terus ayatan ditulis makin ayat dia kalawala kumin asmin ungkusikup azwaja ditasbihu ilaiha kuningnya ayat teh terus beres dibaca mah balangkeun we ka tempat runtah ari runtah mah tempat hina tah eta teh lamun ngahaja-haja mah kufur lamun urang teu nyaho doraka gede lamun bodoh urang teu nyaho dosa gede lamun ngahaja urang geus nyaho ngahaja kufur mantakan sabisa mungkin anu ngadamel pandangan mun urang rek hajatan singkade ulah mamawa ayat Quran. Geus we langsung assalamualaikum we bahasa Latin. Ulah katingali hayang so agamis lah nya. Hayang so agamis tungtungna ngamadaratkeun batur.
atawa aya asma Allah dina surat undangan teh dipiceun bagi urang deui anu mendakanana sok atuh jaga eta ayat Quran teh. Ulah langsung dipiceun gunting heula tos digunting undangan apiceun ayat Quranna anu tadi tos digunting ampihan. Lamun ku ngampihan duruk buang ka walungan, ulah dibuang disolokan sarawakeun buang disolokan nanya tempat hina. Buang ka walungan niatna naon? Nyalametkeun. Lain niat, lain niat ngahinakeun Quran di duruk lain nya. Niatna nyalametkeun Quran dengan cara dibakar terus dipalingkeun. Makanya dia mah di video ikana YouTube-keun viral we dijieun judul orang ini naon? Kalau menghina Al-Quran lah, enggak semua balik. Padahal kan kadang main video-video, eh. Itu cara nyelamat genananya. Kalau kurang hari-hari main, ukur. Misi orang mendakan, kamu di pasar mah sering tukang pindang, mau mana? Tukang pindang kan, non? Si bungkus urut LKS, kata ayah. Ayat Quranan, misalnya malah yang tukang pindang nanti nggak tahu nggak jual, nah misalnya nama, terus nyahupan bahasan agama, ayo di tulisan Quran dijual di kilo kabatur. Ini kaisir, skripnya, karena najis atau karena tempat menghina. Malah cek setengah ulama mah atawa karena nu kotor sanajan suci kotor tapi suci mana ciduh jeung cai mani kotor tapi suci ciduh lain najis tapi na kotor korong lain najis tapi na kotor tai jeli lain najis tapi kotor cai mani lain najis tapi na geuleuh ni bakeun Quran kadinya. Tah eta teh mantap kukur anu teu karasama dosa teu karasama kurang keur non maca Quran nya keur ngaderes ya begitu pakai bade muka teh si leungeun teh geseng kana teh nah diletak tah isa wajib ngiduhan Quran bawa jeung ngiduhan Quran kitu alus tah kumaha isa diaan atuh cai sagelas wae mah cocokkeun tuh buka jadi ulah kunaon ulah kuciu atau aku naon deh kekesan oke kekesan barang gede nya sahaja mudah minum kekesan berarti barang gede kan eta suci kekesan lain najis kekesan barang suci tapi na kotor tapi na ngahinakeun karena kesan memang ada cendada cepat usahin ulahnya karena ciduh cina karena kesan mah menang meren karena kesan udah gitu deh ulah kesan oke nya ulah kasalapan motoran mute di kami kalawan najis sanajan anu di maaf kita di kami kalawan najis sanajan anu di maaf Allahumma salli ala nabiyyina wa sayyidina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala wa ta'ala ampu ya sahabati rasulillahi ajma'in amin alhamdulillahi syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi nazidahu wa yudafi'u maqamahu wa yarfa'u laka rahmatan la yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bi 'udhi sultanika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan yaksiru biha alana wa yastaqimu biha alana wa alihi wasallam salim Allahumma qala ya hikmataka wa sallallahu ala Muhammadin ya dal jalali wal ikram Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi man atait wa qina bi fadlika syarra ma qadait wa innaka taqdi wa la yuqdu alaik wa la yuzu man hadait tabaraka rabbana wa ta'ala wa la tarhamu ala ma qadait astaghfiruka Allahumma salimna wal muslimin wa'afina wal muslimin waqfina wa iyyahum syarra masaa'ibid dunya wad din wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
iyyaka na'budu